Kunaha? Lah. Pamajikan teh ditiup balik geulis apa? Oh, lamun ditiung geulis. Kunaha? Nya, nya. Ditiup goblok atuh sia teh da geureuh Aji. Oh. Geuleuh anjing eta ada. Teh ojek naik sama ada ada tiup. Oh, tuh da geureuh sia teh anjing. Lah, geuleuh. Iya, ditiup anjing. Anjing. Siapa mana ngaledek teh kalau leuwih goblok. Tuh, tingali. Hayang dibejakeun ka Teh Melisa. Tuh. Batek. Ari sia ngaledek teh kaleuwih. Pake tiup atuh da aing da geuleuh anjing atuh. Ah, tiup atuh kunaha. Bejakeun ka Teh Melisa sia ku aing. Ya, bae. Tuh, disalakina terbalik ye. Oh, salah. Salah kita goblok pake tiup atuh bener geulis. Me me geulis itu juga kunaon pake kopea atuh. Oh, nah ari siling teh make Salakina kopea. goblok sia teh anjing atuh. Lain ari ka batur. Ari ka Kumaha goblok salah kita aing lieur kieu. Ari ka batur titah make kopea, ari siling teu make. Eh, kunaha? Lamun erek nitah ka Eta teh batur, pamajikan ate ditu pake heula sorang. Eme geulis atuh eh. Nya geulis da awewe. Eme au au. Ieu mah kieu kunaha?